A'udzubillah bismillah alhamdulillah wa mawala wala quwata illa amma ba'du. Nu kusim kuring dipihormat kersana Bapak Maman Direktur Erbamba beserta seluruh anggota karyawan-karyawati Erbamba nu kalesan hadir di nawung ieu nya kum teu dibiji-wiji ku sim kuring. Oke kalayan sim kuring atukeun debu nuhun laksa ketika bingan atas dukungan sareng rojoganan ti segenap para tokoh Kampung Sangereng dan tawisna atu tokoh pemuda, tokoh masyarakat, tokoh alim ulama. Tangtos parantos kaganggu wayana pengaras suara sim kuring atuh sim kuring nyuwunkeun dihapunten kalayan anu ku sim kuring dipihormat. Oke kalina tieta sim kuring ngaturkeun rebu nuhun kanggo segenap bapak-bapak aparatur pemerintahan desa Talaga Sari sebenarnya dan tawisna Bapak Kepala Desa miwa setap katut jajaranana itu Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus anu sami ku sim kuring dipihormat. Oke kalayan sim kuring ngaturkeun debu nuhun kanggo ka segenap bapak-bapak unsur Muspika Kecamatan Balaraja atuh diantawisna Bapak Kapolsek beserta jajaran Bapak Dan Ramil beserta jajaran oge teu kakantun kanggo ka Bapak Camat miwa setap katut jajaranana anu sami ku sim kuring dipihormat. Oge kalayan kanggo ka sim kuring aturkeun debu nuhun kanggo ka seluruh pen radio Erbamba nu tangtos halaladir dina wengi ieu dina atuh kalayan nu teu hadir atuh tangtos baris nyakseni dina pesawat radio masing-masing dina hatur nuhun kana segala rojonganna ka sim kuring. Oge sim kuring aturkeun debu nuhun kanggo ka keresana Bapak Haryadi Kapolsek Tiga Raksa dina hatur nuhun kana segala paratosanna ka sim kuring atuh kanggo ka tokoh seniman budayawan urang dina kanggo ka Bapak Guru Rohendi hatur nuhun kana segala paratosanna. Oge mitra sugiri kamlau sadaya sim kuring sapara kanca tilayetan linggu seni wayang golek ucupona laras pujangga pimpinan Ki Mursidi Ajen binanya alamatna anu tangtos teu bireuk deui ti Pasar Ceplak binanya hatur nuhun. Oge kalayan sateu acana magelaran acara inti bina dina acara pagelaran wayang golek anu baris digarap ku Ki Dalang Mursidi Ajen atur rupina ti payun baris diayakeun acara jaipongan binanya kanggo acara rekam langsung binanya atau di lab langsung ku radio Erbamba binanya hatur nuhun. Oke kanggo mempersingkat waktu serbina sumangga urang sangakeun bae kana tawis lagu anu baris kapidangkeun mangrupi lagu munggaran dina laguna Kembang Gadung binanya lagu ieu sakantenan kahatur atuh kanggo ka Bapak Maman Erbamba oge tilep kanggo ka Api Jalu Dewa Asmara binanya Erbamba oge Aki Jarot Erbamba Kang Dadan Delta Erbamba Kang Beben Erbamba binanya Kang Ubed Bor teu kakantun kanggo ka Apana Mega atau Aadi Apana Mega binanya sareng keresana Bapak Sukma Jaya Motor bina miwah kanggo Bapak Lurah Saleh sareng kanggo ka sepuh sim kuring Kong Sali bina Bandar Palet anu ti Talaga Cikupa bina hatur nuhun kana segala paratosanana hatur nuhun pisan binanya kanggo ka Kong Sahali. Oge mitra sugiri kamdau sadaya bilih yang kolong kana waktos sumangga urang sangakeun tawis lagu anu baris kapidangkeun dina lagu Kembang Gadung wilujeng ngadangukeun. Pamaman Erbamba muji syukur kayang agung Api Jalu Dewa Asmara anu bageur gayang
syukur kayang agung nada widi maha suci aki jarot sawasi siliwangi apa dadana delatang pabeben era bambang siliwangi sawasi siliwangi nada jamar pa ubed bor nada jamar purana di apa nak megang mogedi ma apa Sukma Jaya motor apa lora saleh mogedi api di jari mugi di api di jari kemang gadung kong asali bos palengit ibu Surati maka mong kuning nokatur mama anggun anu bagus apa guru ulus cak-cak liar karuhun urang warisan karuhun urang sarang kapara karuhun yang akan paharya di posek tiga raksa ya pang mati ayah Edi ngangakeun ya pabakti tembang dadung lagu buhul Kang Maman Bamba warisan makong sali Bandara Paleta Laga Cikupang warisan karuhun urang wah iya mugi kasari katampi pangmakti disawasiwi teh lia jupeng apa ayun Pak RT Sukma nyangagakeun mah baji satria Bunda Ungu ye pangbakti bismillah nawita wita manggu di pasek tiga raksa muji syukur pamaman Bamba gayang agung neda widi maha suci api jalu sawasiwi aki jaro dan bager silik wangi neda jamba pada dan delta ampun
Gusti Gusti nu maha suci na darah